Lamun urang ngalaksanakeun kurban, man qarraba kurbanan, saha jelema anu nyieun dumadeheus ka Gusti Allah ku cara mencit kurban, bi awali qatratin, begitu dipencit awal tetesan tek, kotorat fil ardi, netes ka bumi, eta geus dihampura dosa eta jelema ku Gusti Allah. Gufirat dzunubuhu, lain dosanya na bae, wa iyaluhu, keluarga ge dihampura, pamajikanana, anakna, ahli-ahlina, bahkan indung bapana ge dihampura deui bae. Ya Allah ya Rabbi, begitu netes sret geus dihampura dosana, dosa pamajikan, dosa anak, dosa indung bapana. Masya Allah, ku gede-gedena ganjaran korban. Mandek hayu nu boga ulah diengke-engke lantaran umur mah teu nyaho, umur teu nyaho, buah dikorbanan buah henteu engke ku anak urang. Setiap tetes tlak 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 tlak, mangkaning sabaraha sabaraha gelase getihna. Ieu getih sacek-celek bae suara jasa. Ieu lah poe lebaran mulia jasa. Teu bisa urang kuari mah mencit korban, kuari teu bisa. Di luar bulan haji urang mencit korban teu bisa. Eta mah ngan sakadar poe eta we, poe lebaran jeung tasrek 3 poe. Lamun jelema boga duit kemudian henteu mencit korban, rugi jasa, rugi jasa, lantaran keur ditongton ku malaikat. Kararieu we malaikat, coba-coba tuh si haji itu, tuh si haji itu boga sebenarnya namanya duit, pan bangunan nyokotan daging bae. Ulah neuleukeun tunjuk aing atuh, biasa bae. Aduh, sabarupa teh ditongton ku malaikat. Malaikat tonton kieu. Ya Allah, mana coba-coba situ, coba situ, coba. Ji, pan situ mah duit loba ge teh, coba situ, coba itu. Cep, tuh. Malaikat, oh di itu tuh, di itu masjid, itu masjid, di masjid. Laporan, ya Allah, itu mah tuh Pak anu mah di anu masjid, di anu masjid, di anu masjid, di anu masjid. Cek Allah geus, bukakeun lawang sorga. Bukakeun lawang sorga, dibuka. Lantaran geus dihampura dosa. Masya Allah. Pokokna mah geus siapkeun kuari duit jeung celengan. Jang meuli kebo sapoe 1 juta urang jeung celengan. Duitnya di mana? Geus amun sapoe 1 juta teu bisa, sapoe 500.000. Yang celengan berarti lamun kuari datang ke lebaran 14 poe. Nah, jadi berarti lamun 500.000 seperti itu. Berak. Kabeli gitu embe Garut. Bude dia. Ah, cenah kiai duit teh boga tuh sakitu mah. Geus bae tuh sapoe 100.000. 100.000 berarti kuari datang ke lebaran sabaraha? 1 juta. Nah, kabeli embe. Embe Cisoka. Embe kacang nu leutik. Geus kuari mah lamun jadi tukang ojek, ngojek kuari sapoe-sapoena. Tah duit gojekna sing meunang 1 juta ceng-celengankeun. Cek tukang ojek di mana horeng kiai? Ah, boro-boro meunang 1 juta. Kadang-kadang babaturan mah nuhunnya. Sial teh babaturan. Emang ge ai babaturan mah numpang nuhunnya. Urang heuheuh ge tah tukang ojek teh. Atuh biasa we, tapi lamun aya jahe mah. Set, dek mayar ge enggak usah. Ikhlas saya mah. Udah jadi langganan aja dah. Saya mah ridho, ridho. Sial tuh tukang ojek. Masya Allah. Geus mah deui teu puguh karuh. Eueuh logak eueuh naon direm. Hut karasa yang nyenud ga dia. Tukang ojek teu bareres. Dua, tilu, opat, yaumul fitri. poe lebaran fitri. Eta teh lain sembarangan poe lantaran diawali ku puasa. Setelah selesai puasa sebulan nyana seakan-akan dek nyokot gaji, berangkat ti imah masing-masing ke masjid untuk mengambil gaji. Cek Gusti Allah, syahidukum ini qad ghafartulah. Ku aing dihampura opat hiji poe Jumat ngenggus kolot mah geus bae. Geus poe Jumat ulah ka mana? Geus kolot bang geus bae poe Jumat ulah ka mana? Ulah ka masjid-masjid di imah bae. Teu beres toh kolot. Poe Jumat, yaum Arfah, lebaran haji jeung lebaran fitri. Poe nu opat eta mah lain sambarang. Nah, eta teh Sidina Umar teh di mana eta meunangna? Pertimbangan-pertimbangan cek Sidina Umar, salat zuhur 4 rakaat. Ketika dijadikan Jumat jadi 2, nu 2 deui adalah khutbah. Khutbah teh adalah bagian daripada salat nu 2 rakaat. Mentek teu beunang sambarangan khutbah eta mah ulah ngaco-ngaco sebab salat keneh. Hiji kudu boga wudu, 2 teu meunang ka kitu buka aurat, nomor katilu teu meunang ka pasil. Teu meunang ka pasil lantaran salat keneh. Matak ulah acak-acakan mah khutbah sagala nyaritakeun kabeh. Khutbah nyaritakeun Agustus, khutbah jarang nyari bah teu beres eta mah khutbah eta mah khutbah salat nu 2 rakaat teh jadi khutbah. Mentak geus teu bagus teh kudu diterjemah-terjemah eta mah salat. Pengertianana salat. Geus lamun deuk diterjemah meunang cek fikih narjamahkeun nu dibaca lain ader-aderan. Ieu kuari kan ader-aderan tungtung nama urang jadi hebat henteu ngadengekeun khutbah sugan tambah takwa aja henteu. Nah karena itu tah geus bandingan bahasa Arab daripada besi ngarusak. Meunang diterjemahkeun narjamahkeun babacaan nu dibaca. Ai nu dibaca nangan sabaris ai ngacona boh. Mun henteu di tek trek tek trek ku masyarakat trek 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 terus bae terus. Eta bangke turun khutbah maning dirantai khutib kos kitu. Asupkeun ka sumur. Nah eta. Jadi pengertian ada lain khutbah ceramah gaganti salat 2 rakaat nu tadina zuhur 4 jadi 2, 2 deui jadi khutbah. Geus khutbahna teu meunang ngaco. Aya aturanana geus khutbahna ge kudu aya hamdalah, kudu aya sholawat, kudu aya Quran, kudu aya wasiat, kudu aya doa Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Eueuh doa eta teu sah salat kabeh. Dak perhatikeun aya aturanana ieu mah lain sah khutbah-khutbah. Teu diuk teu sah. Sebab dianggap sarokaat. Geus dipisah 2 khutbah teh sarua jeung 2 rakaat diuk heula. Diuk karak nangtung deui. Mun neretet bae jana diukan. Heuy ai sia. Goblok sia aing ge ngarusak salat aing sia. Nah, eta lah mah khotibna kudu nu paham, ulah tarjamah acak-acak ieu mah salat. Ndek khutbah mah nya ndek ceramah ketas Jumat atau meme Jumat. Oh, ceramah sadekna nya da tekam budah ngebudah geus tah. Cenah eueuh nu ngadengekeun atuh karasa ku sia, berarti sia teu dipake karasa. Ieu mah keur salat, ieu mah titah Allah. Tungtung nama pan kulantaran salat ieu kan anu ngadengekeun ge teu meunang teu ngadengekeun. Idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala tatakallam. Wa may yatakallam fala faqad lago. Wa man lago fala jum'atalah. Deuk kumaha coba? Di mana khatib naik ke mimbar ulah ngomong, awas urang. Lamun ngomong berarti lalagaan sia lain keur salat. Wa man lago fala jum'atalah, teu boga jumat sia teu sah. Ye, atuh mah khatib khatib urang lalagaan. Bila perlu main coklak di dieu. Ye, atuh khatib da kudu dula deuleu pan ieu kos ge. Oh berarti robah khutbahna atuh. Geus babarodo masyarakatna atuh khotibna kudu nu pinter. Oh, ngarusak aing khotib khutbah aing. Ulah dipaksakeun. Berarti barodo geus atuh bere penerangan-penerangan atuh ku khotib. Bere penerangan ulah datang ka ngarusak salat teh ieu salat Jumat teh rusak atuh kabeh di karubah. Diacak-acakan tah ieu keur sakalian nyaritakeun Sidna Umar. Ieu bulan ieu nu mata 40 gaganti ta'zir. Nah ieu ge khutbah gaganti salat. 2 rakaat jadi khutbah. Hendak teu bisa teu meunang teu buka wudu hati-hati. Jeung teu meunang lalagaan. Urang bae urang nu ngadengekeunna teu meunang nundutan. Nya salat nundutan. Ieu mah geus azan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu asyhadu an la ilaha illallah. Geus beres nangtungnya na masih khusyuk jasa. Aduh nu digigireun ngantep deui. Imam geus mulai Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim nyana kakara kudang. Nya deuk nangtung isin tah. Deuk diuk bae pan ada salat. Kumaha aing nya? Kumaha aing nya cek. Saya sih hade. Ya urang bae urang heula mimitian sing rapih. Jangan masjid nu rapih sebab ieu mah Jumat salat ieu mah lain lalagaan. Bisi aya khotib anu ngaco urang henteu bisa negor khotib pindah. Salat Jumat pindah ieu urang di dunia moal kebel, dibawa acak-acakan ku khotib-khotib bloon ieu. Teu nyahueun bawa eta salat acak-acakan segala nyaritakeun ngaler ngidul ngetan tarjamah tenar tarjamahkeun nu dibaca. Lain haju acak-acakan. Hayu tarjamahkeun alhamdulillahil alhamdulillah hamdan katsiran alhamdulillahilladzi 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 sia ngaco aing mah kagok aing ku sora sia. Aduh Masya Allah. Nah tarjamahkeun terus ayat terjemahkeun wasiat terjemahkeun aya diterjemahkeun mah naon narjemahkeun usikum iya ya bitaqwallah kula wasiat ka kaula jeung ka mareh kabeh takwa ka Allah sing hararade teu naon tah beres Jumat imamna main catur pan tadi usikum usikum ayuhan nas tegap ayuhan. Hei manusia ditatak lah turun khutbah main catur geus bandingan bakeun golok ai sia takwi usikum usikum naon sia hah hayu jeung aing main caturna sia golok. Tah eta khotib teh nu bener ulah main tujak tunjuk khotib asal khotib nyandakan wasiat malulu ayuhan nas ittaqullah waf'alu khairal la'allakum pohara teh poho urang urang kadinya teh ka khotib Assalamualaikum Assalamualaikum salah. Jangan nonton TV aing teh senang khotib kos kitu. Ya Allah ya Rabbi ieu kan salat masalahna ai ceramah mah kipudoli acak-acakan los utawa lain salat tamanya nama sapira bisnis. Aduh keur ieu kuari bagus tepati. Ya Allah ya Rabbi Karim. Karena perubahan-perubahannya nama dere perubahan sih atau bencana. Kadangnya aku orang kontom kontom loba nih. Coba ge. Jadi bayar ngomong ke. Aku tuh berubah di kos gitu. Teh, iya khutbah berarti gaganti soal sing hade. Geus hati-hati dengekeun ku urang. Perhatikan lengan urang teu meunang uca aco ka dieu ka ditu nunjuk doang ge nunjuk jadi masalah masa keur salat nunjuk. Wa man lago fala jum'atalah. Lalagaan berarti tunjak-tunjuk ngomong ngobrol fala jum'atalah teu sah jum'ana sia. Eta cek Kangjeng Nabi. Sok dibaca kurang idza sa'idal khatibu 'alal mimbar Fala tatakallam. Wa may yatakallam faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah. Orang banget sia anu teu bujur. Ya Allah, ya Rabbi. Eta hadis eta kan dibaca. Tuh urang mah, ji sugan teh naon cenah hartina? Makana tanyakeun atuh ji. Sugan teh eta mah hadis naon bae. Idza su'idal khatib 'ala al-mimbar, di mana naik seseorang khatib kana membiung mimbar, fala tatakallam, ente ulah ngajablog. Wa may yatakallam, saha jelema nu ngomong, faqad lagha, berarti heureuy lalagaan. Wa man lagha fala jum'ata lah. Cak Kangjeng Nabi, jelema nu lagaan berarti teu sah Jumat. Tah, abeh tenget urang besi salat lembur urang terjemahanana ngaco, urang negor teu bisa pindah. Salametkeun awak urang di akhirat aing, waduh kos kiamat ieu pan salat ieu mah lain, lain ceramah ieu mah lain. Matak kula pernah di Garut Pajubah, terus di Bandung salat. Salat Jumat milu, begitu salat Jumat, waduh ngaco ieu mah khutbah acak-acakan kieu. Langsung lohor. Nah zohoran salat. Salametkeun salat, waduh bahaya. Pernah deui di Bandung, dapat di Bandung ka dieu set Jumat jeung guru malah di Bandung jeung guru. Jeung guru ti Cililin set deuk ka dieu deuk ka Banten mampir ka dieu. Poe Jumat, hayang poe Jumat nyanan. Pas itu harita pada larang langsung salat Jumat di Cililin rada beurang salat Jumat pada larang. Sarua Jumatna kos kitu Noel zuhur zuhur acak-acakan khutbahna salametkeun diri urang. Tapi ulah jeung fitnah tegor heula ieu teh kapan khutbah ieu mah gaganti salat teu meunang ngaco. Lamun nyana ngaco bae terus bae pindah. Urang mah nya terus bae urang nuturkeun nu ngaco. Di atuh ulah ieu salat ieu mah. Salat. Ah mantak sing hade salamat kan bae. Engke tanya pan, "Pan mah haji deukeut ka masjid ieu sih kok masjid ka ditu jumahna?" Teu meunang gara pindah-pindah kumaha aing bae. Geus bongan sia ge kumaha sia. Atuh aing kumaha aing. Lain Bang Haji mah pan eta teu kapisah masjid imah. Kajeun. Aing mah geus ngaji kos kieu ge sia. Mo so amat aing kadang-kadang sok. Tungtung mah gelut bae di dinya. Ayo salametkeun sia de. Urang kan moal kebel di dunia aju engke di akhirat urang aduh lamun ka neraka ku gara-gara urang salat Jumat teu ditarima deui kumaha coba. Ye, ieu salat Jumat cek malaikat teh rusak. Padu kula mah teu nyaho, pan sia ngaji bae. Teu didengekeun, soekeun hulu sia ku aing sia. Cek malaikat, neraka sia. Deui kumaha coba urang emang Sayyidina Umar bisa ngalawan ke malaikat. Potongan urang mah pan gepeng. Bisa tah batak ke Sayyidina Umar urang minta tulung ka Sayyidina Umar. Ka Umar tulungan ye aing jatuh wau ka sia. Sia tilok hadiah tilok naon tilok aing. Henteu kumaha coba. Ketika hiji manusia hiji umat di negara kemudian ku Gusti Allah teh diturunkan seorang nabi titah dakwah ngajakan nauhidkeun ka Gusti Allah. Umatna dirinya terpercaya ka nabi tersebut inkar ku Gusti Allah selalu dibere siksa dengan cara siksaan teh ku kasangetan fakir penderitaan gering dibere ku Gusti Allah teh paila datang ka hese timbul penyakit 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 penyakit. Maksud Allah itu teh supaya berpikir manusia la'allahum yatatarra'un la'allahum yadurra'un. Dibere susah ku Gusti Allah, dibere gering manusia, maksudnya supaya jelema tadarru ka Gusti Allah, nurut ka Rasul, nurut ka Nabi nu diutus ku Gusti Allah. DPDP supaya tunduk, supaya ngarendahkeun diri. Anu dimaksud kadituna supaya percaya iman ke Allah, iman ke para nabi-nabi Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta umat nu baheula teh kitu tah heula tah. Eta teh sebagai contoh nu baheula. Cak Gusti Allah terus datang ke Kangjeng Nabi Muhammad, datang ke sabada Kangjeng Nabi Muhammad teh dikitukeun bae bakal. Kayak dibere susah, dibere gering. Maksudnya supaya iman ke Allah. Indonesia baheula baheula teh di zaman kitu Belanda. Urang mau nyaritakeun di zaman Belanda, dongeng-dongeng bapak urang baheula, emak urang baheula ngeunahna cente lantaran eueuh roti. Boborosan kunyana dicabut, geus boros pare, geus boros kalapa, boros panan pandan dan lain sebagainya didahar kunyana. Kunaon eta? Lantaran eueuh bala-bala didahar kan kunyana susah. Kebelah dieuna terus ka leuweung diteangan kunyana buat tangkal ieu yang ngeunah ieu aya suweg, dicabut, dibawa ke imah, terus dipasian, terus dikulub, golotrok golotrok golotrok, didahar di kalapaan. Cak langeun aya tetangga nu nurutan fajar suweg kunyana horeng badur mabok nyana. Eta kan zaman eta teh zaman susah. Nah, iya zaman susah ya diberes susah ya ke zaman harita baheulanan, zaman nenek moyang urang baheula. Jadi ngeunah bejana segala derwak ngeunah nu asak mah, segala cente ngeunah, segala kingkit ngeunah, segala kitu katokak ngeunah, segala rupa. Kunaon eta atuh? Kapan eueuh dahareun nu aya eta atuh geus. Lamun urang nyaritakeun zaman kamari ieu beuh nyabot dangder, Masya Allah, segede jempol teh di pasianan, di dahar atah-atah isuk-isuk ku amis cak nyana. Coba dahar kuari mun teu nyeri beuteung. Kunaon? Sebab eueuh dahareun zaman eta mah ngeunah jasa. Zaman kula bae ge lamun urang ngadahar kitu nyaritakeun tentang ngadahar naon dangder atah, pernah ngadahar kitu hui nu atah ngeunah, ngadahar sao atah ge ngeunah, sao atah. Ya Allah ya Rabbi, ku ngeunah eta sao teh, komo nu rada mengkal-mengkal mah. Ya Allah, sao atah tidak nu mantak baheula mah lamun aya rujak tumbuk teh, rujak tumbuk mantep jasa lantaran sagala ararata araraya ngeunah. Kuari mah kuari loba dahar teu ngeunah nu kos karitu. Nah, ieu dibere hararese ku Gusti Allah. Tapi eta jelema lamun ba'da magrib breng ngararaji ka imah ustad nu tinggalkeun ngaraji kabeh. Mari ustadna ge teh yang dibayar jeung hayang-hayangan ge nu mayar ieu harita. Oh, duit teh. Aduh, bisa jana maca Quran, maca Quran aju anu rada gede mah pan baheula ngajina teh rada panderi mimiti nu ngejah heula aju nu garede geus ka Quran aju balik-balikna kan ka masjid, hees di masjid. Paling jago nyana nakol bedug, hiburanana teh nakol bedug, hiburanana sakitu dagdikduk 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 dagdikduk, geus eta hiburan nyana sakitu doang geus baheula mah aman. Bere kabelah dieuna terus mahmur ku Gusti Allah teh terus engke paroho deui ka Allah, jadi bere susah deui ku Allah. Kuari bae kuari leletikanana ya kieu bae. Ini mah keur carita perorangan bae, ulah kabehan eta perorangan ini. Kayak kaharti kakabehan ge. Kayak kaharti kakabehan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, Kiai, doakeun kula. Mana? Kula dek dagang, Kiai. Aduh, boga modal supaya maju bae. Namun maju mapan masjid tuh omeaneun cek nya teh pondok pasantren amis ngeunaheun kadengeun kana ceuli. Ngeunaheun jasa geus pokona mah lah kula mah ibadah bae. Ha geus doakeun ge padahal teh didoakeun ge wae sugih sebenarnya ieu keur carita perjalanan. Yo cek ya itu sing bener itu sia dagang ha kayak seminggu datang deh, ke 2 minggu datang deh. Wah, gede. Hiji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Roh, bari geus dia bantingkeun kopiah ge blek. Sia kunaon ngabantingkeun puyang cenah kiai doakeun ieu. Kunaon hayang bisa ngazakat cek. Dah, mantap jasa teh ngomong. Hayang bisa ngazakat berarti hayang sugih kan? Hayang bisa ngazakat cenah kulit teu bisa-bisa ngazakat lain hayang sugih teh inggur hayang bisa ngazakat, hayang nyaho ibadah zakat. Sia ngomong pinter amat eta. Berarti hayang sugih ya. Aduh lagi cenah maju. Ah geus. Sebulan sekali datang, sebulan sekali terus terus. Dibere maju ku Gusti Allah. Nu kahiji maju, nu kadua maju, blek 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 rada rada lambat kayak makene 3 bulan sekali. Assalamualaikum, kiai hampura tuh bisa ka dieu bulan-bulan kamari mah. Kuda sibuk masalah sih. Ieu mah doana bae geus kiai set. Balik deui nya ka Jakarta atau ka anu. Lu gede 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 satahun teu datang-datang. Oh, Assalamualaikum, masalah. Aduh, kiai kula ngan bisa lebaran doang cenah ieu ka dieu. Kunaon emang sibuk cek nya masyaallah. Geus doana bae kiai mah ieu mah. Pokona mah jauh di mata dekat di hati. Oh, masalah. Segala dalil segala tuh. Dalil-dalilnya na tuh gak masalah. Oh, beli mobil mobil pleng. Geus teu ka kiai. Asal teu ka kiai bae berarti salat ge wallahu a'lam. Salat ge wallahu a'lam aya zuhur ke asar henteu, aya asar zuhur henteu, ka belah ditu lah zuhur henteu asar doang zuhur mending geus sekaligus ulah. Geus henteu plek. Keur ngalamun mah salat ngan ge. Ke henteu deui sugih. Dibere amruk menang 5 tahun sugihnya na atau 10 tahun. Brek ke dunia tuh ngaranna plak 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 plak. Datang deui ka imah. Waalaikum. Waalaikumsalam. Lu kiai. Kunaon sia teh? Duh, orang kos kieu nya kiai. Aya kamar wajang kula deuk mondok bae. Macem-macem sakitu mondok nek naon. Geus teu kuat cenah hirup ieu horeng kos kieu lah dunia sakumaha ku kieu sok didongeng-dongeng. Kunaon emang? Amruk kiai dagang. Bara tahun 10 tahun kula teu ka dieu dieu sakali da ka dieu kula amruk aing mah pake kokoset bae tuh Gus ya. Teu meunang teh kiai ngomong kos kitu teu meunang ieu mah keur carita doang. Segala kokoset segala naon. Tah, ieu mah keur carita bae. Jelema susah datang ka kiai, berarti kan carita kiai berarti nyana ngadeukeutan Allah. Senang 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 po ka kiai kajian ieu mah keur carita ka kiai padahal mah hakikatna mah ngajauhan ka Allah kan. Tuh, jauh keur susah mah jelema deket ka Allah, keur senang mah jauh ka Allah. Nu matak hebat jasa jelema lamun keur loba sagala deket ka Allah hebat jasa. Carang jelema deket ka Allah teh mun geus kajepit. Geus kajepit jasa tinggal buntut tapi utak utak bae. Eta bisa. Kula keur carita di Bandung mun mun ente ka Bandung aya didinya ngaran kitu toko Almasum nyaritakeun deui to aya naon gara-garana pom bensin Almasum, mushola Almasum, masum-masum Bandung loba. Kori aya pondok pesantren Almasum, aya yayasan Almasum, loba bank boga Almasum, Almasum Bandung. Eta teh kumaha dongengna baheula ngaranna Haji Maksum. Eta teh keur susah jasa datanglah kami toha ka Garut. KS tadi mami toha. Doana kiai, doana kiai geus. Geus di mami toha tadi dinya geus didoakeun beres mitoha barudan tuh ngadoakeun ngadoakeun. Maju maju ambruk deui. Tas maju teh teu ka imah-imah mitoha. Teu ka imah mitoha, ambruk ka imah mitoha deui. Oh, masuk ngedeng-ngedeng deui di imah THS deui biasa. Doakeun boh majuna teu kira-kira pohara jasa miliuder Bandung geus lah. Geus datang ka pae teu kapanggih. Geus teh oh masalah ieu mah keur carita oh masalah itu oh masalah penyana ge teu bermasalah. Ieu mah keur carita kos kitulah dunia poho dunia mah ka Allah. Tah tah ka Allah tah. Tah datang ka pae teh teu kapanggih teh jeung mitoha tah. Lantaran dia teh urusan dunia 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 dunia. Masya Allah Karim. Aya deui moal dicaritakeun tah di Bandung aya anu boga kitu Majalaya nu boga pabrik samping keur susah datang ka guru kula, datang terus ada senang poho susah deui datang deui datang deui di datang oh susah senang deui terang senang pohara jasa senang kadeuleuna padahal hutang gede tenang baheulana poho ka eta dunia mah kos kitu. Nah mata ku Allah ieu keur nyaritakeun di dieu ieu keur nyaritakeun ieu teh wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil basa'i wad dharra. Tepati ngutus kaula ka hiji nagara diutus seorang nabi kecuali ku kaula teh disiksa ahlina nu mantak disiksa lantaran teu percayaeun ka nabina ngabohongkeun ka nabina. Ku Allah disiksa teh lain dikukumaha heulanan dibere kesulitan yakni kapakiran dibere kegeringan gering luar biasa keur carita perorangan cara tadi keur cerita secara umum keseluruhanana. Oh aya nu diberenya susahnya gering beuh ieu mah naon kitu ngaranna murag di tangga katibah tangga nya susahnya gering geus pupurieun ieu mah anjur diusir ku pamajikanana beak anak ngajauhan geus bae eta tah ieu dibere susah ku Allah maksudna naon supaya tadarru ka Gusti Allah la'allahum yadarra'u. Urang we kos kitu kesusah deket ka kiai ah darah ka kiai ah darah barang susah barang sugih henteu henteu kudu loba jelema loba di urang ge nu kos kara itu teh ambalaya nu mantak lamun stabil bae jelema keur susah cinta Allah geus sugih cinta Allah berarti kan nyana henteu kagoyangkeun ku lobana dunia berarti istiqomah hebat. Jarang 1000 hiji ge henteu asal naik bae mulai geus kamari mah bisa tamat Quran sabulan sakali ku ari mah Quran ngan dideuleu doang. Eker kamari mah rada susah teh ya bisa babarengan jeung babaturan barang ku ari sugih geus teu bisa babarengan jeung babaturan. Kamari ieu mah keur rada susah teh ya bisa seserian barang sugih mah tuh geus teu bisa ku ari mah sibuk. Bandung teh, Surabaya teh, Singapura teh, Jakarta teh. Nah, eta teh kos karari itu teh. Engge poho ninggalkeun setik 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 kan itu. Urang we ku ari lah moal ke salat sunah lah. Tin miti teh salat sunah. Terus ka belah dieuna ke mabadiah bae lah. Cuma qobliyah jeung badiah henteu. Ka belah ditu mah bisa-bisa teu salat. Ka belah itu bisa teu salat. Tak eta kos karari itu tah. Eta teh tegoran ti Gusti Allah. Tah nah jelema diutus nabi ku Gusti Allah sebuah negara lantaran kacau teu inget ka Gusti Allah utus nabi dakwahnya na sageus dakwah teu percaya disiksa ku Allah dibere kesulitan carana teu hujan-hujan lamun geus teu hujan atuh taneuh dangkal batal teu jadi mimiti nu kesulitan teh kapan munding sapi domba kabelah dieuna jelema kesulitan lantaran teu aya cai ti luhur teh diturunkeun cai ti handap panas eueuh cai cigolah jelema nang Allah cek Allah ayo coba sia deuk kumaha deuk kumaha coba baheula turun nabi kuari mah wali Allah. Wali Allah mah teu kanyawan ulama nyaritakeun ulama kade cek kiai teh sing loba dumadeus ka Gusti Allah urang ti Allah dibere umur ku Allah bakal balik ka Allah persiapkeun urang yang menghadap ka Allah kemudian sing hade urang ieu lempang di taneuh Allah urang mah bangun tenang-tenang bae padahal mah taneuh Allah teh neuleukeun ka urang langit neuleukeun ka urang tangkal kayu neuleukeun ka urang urang mah teu boga asa dideleukeun teu boga rasa dideleukeun kok ka ditu teu boga rasa dideleukeun ku Gusti Allah jauh ka Gusti Allah malah judi malah mabok tegoran ti Gusti Allah dibere susah tat susah susah kesulitan higi higi kuari-kuari keur ditegor ku Gusti Allah pabrik balalangkrut kuari nunggu di PHK leuwih ti 50% pulang kampung kuari pabrik nu aya nage encan jelas manajemen geus teu jalan lantaran ekspor impor teu jalan sebab dolar makin naik kuari geus 13,4. Kadituna lamun 14 geus leuwih parah deui, antara pembelian bahan baku jeung produksi jeung penjualan teu seimbang, sehingga pemehakaan anu dilobakeun. Lamun kuari encan jelas bakal datang ka iraha, maka pabrik mulai gulung tikar. Geus pabrik gulung tikar berarti karyawan sabara ribu kali kuari keur aya kitu 50 pabrik atau 100 pabrik, sapabrikna menelan manusia kitu 2000 baheula keur dirata-ratakeun kali 100, sabaraha jelema nu nganggur pulang kampung kan itu. Terbengkalai nu boga kontrakan, nu tadina ngandalkeun kontrakan dia dia daharna teh tajang sagala rupa, nah kontrakanna ditinggalkeun, maya listrik papan terus bae nu ngeusi eueuh nek kumaha tinggal nyana bae tambang mana aing gantung diri bae gitu ya, mulai itu terbengkalai. Je bang di urang kumaha pasar kan kuari kurang geus teu jalan. Hartina teu jalan teh kumaha? Jalan mah ala kadar jalan, tapi kan lain cara biasa. Aset anu biasa nah, satu hari menang 1 juta, kuari mah teu menang 500 500 acan. Ieu keur carita nu leutik. Carita nu gede, ieu encan jelas datang ka irahana encan jelas. Nah, ieu keur dicoba ku Gusti Allah, nu tenang-tenang santri doang. Santri suka mikiran pabrik henteu. Santri mikiran tani atuh henteu. Santri memikiran perekonomian tuh henteu, nya teu nyaho ka ekonomi ka politik teu nyaho santri mah. Sebab nya mah jadi wali kabeh mah. Mun aya nyaho wali santri. Ya tuh tenang wae nya. Ngitung bae we cenah geus payah balik-balik. Assalamualaikum. Seseuri ya. Padahal mah kolot mah koleng. Duh anak aing geus datang deui bae. Bah, 2 poe balik deui ka pondok kudu aya duit 1 juta. Boh. Aduh, kalau tadi aing ngakal di anak aing. Ye, aya duit berangkat. Eueuh duit kula moal. Geus geus nah, kira ka pondok deui, pondok. Meuli hiji Samsu kieu. Atuh, nyaritakeun politik, politik. Nyaritakeun ekonomi, duit aing ngambalaya taloba cenah. Geus cenah mah atuh geus nyana mah jadi wali bae pokona mah geus. Nah, bang tenang-tenang geus jadi santri geus. Geus ngitungan bae ngaji mah tilok. Ngitung balik deui bae. Teu nyaho santri mah. Geus teu nyaho nanaon pokona mah ngaji ibadah geus teu nyaho nanaon. Jasa najan anu mikiran bae ge sugan atuh jadi kitu motivasi dan henteu. Atuh mah nyana. Salat berjamaah, tas berjamaah, pondok ngaca Quran, tadarus. Sadaqallahul azim. Bak, dak, masak, masak. Beres, beli botan, dak, duit aing ambualayah ti bapak aing. Pugu bapak nama ngedagang dagang naon gitu ngartoge, ngek ngek. Geus teu nyaho naon ya. Dagang dangdir nya nanjak kesangan. Tengah jalan kesangan kosokan heula ieu dorong deui ka ditu jual datang anakna duit bah meuli gudang garam set kadeleunna mah rokok padahal kesang bapak eta cucu. Tapi sugan boga pikiran eta henteu ja bapana ge ikhlas karena Allah lantaran cak bapana aing ngarido jasa aing dagang dangder capek ge tah pake ngabiayaan sia komo sia bisa ngaji teu bisa ngaji ge aing nitipkeun ka sia sia teh keur macaan Quran ngajelaskeun Quran hadis eta teh ucapan Allah ucapan Kangjeng Rasul geus atuh pokona mah aing mah penting mah sorga bae coba mantep teh coba yeay kolotna ge geus senangeun nya eta geus teh nya nu di deuleun akhirat coba sakola hayo mere duit tak 3 juta jadi ibadah wallahu a'lam. Nu dibaca anak kitab naon dan lain-lain sebagainya jadi ibadah kalau wallahu a'lam. Datang deui minta duit hak hak tak dipake poya-poya ku anakna keur carita bener bae heulanan sakolana wallahu a'lam jadi ibadah wallahu a'lam teu. Ge buka tuh hate sia bego. Deh, kalau teh ieu mah keur nu capek bae tah mere ka anakna. Keur carita bisa ngaji na geus pohara keur teu bisa ngaji na dicatat ku malaikat. Masya Allah anakna cicing di pondok keur berjuang ngalaksanakeun bacaan kitab Allah, dawan Allah, dawan Rasulullah, dawan ulama, dibiayaan ku bapakna, bapakna anu gantar wasilah ngabiayaan anakna memeh anakna ka sorga kudu bapakna heula. Amin amin sa anak sia teu sakola teu mondok. Teh, iya emang wah gitu. Masya Allah Karim pohara jasa. Haju tatanggana, saya ka mana? Deuk ka pondok. Ye, ke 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 tungguan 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 tungguan. Ngodok kantong nunggu jero. Ke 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 tungguan tungguan. Bahasa gede jasa ya cek budak ge merena yeuh. Oh, set 5.000. Ah, cek nanti aing nggak dagoan ngodok kantong mangel. 5.000 doang. Deres teh geus mere-mere kan. Masya Allah, mantap kula inget bae. Kula moal dibejakeun jelemana. Waktu kula keur mondok aya seorang pengusaha sok mere ka kula. Tah, dek kapanggih. Aya deui urang di nu sok mere. Tek datang ka kuari inget bae. Kuari geus mararaot. Kuari sok dihadiahan bae ku kula, bu aing baheula teh meuli kitab dibiayaan ku eta seorang pengusaha. Tah, kuari sok dihadiahan bae ilah berarti anu ternyata ge pasti aya. Eta teh leungit tah hate teh tah nyana ngabiayaan teh sok mere mun balik sok mere mun balik sok mere. Aya deui dulur mun balik menta tah mah. Atuh dibagi-bagi ku Allah ge nu mere aya nu menta aya. Lah ieu mah keur carita mun muka mata hate urang blak atuh emangna hirup deuk di dunia doang. Beuh ke geus di akhirat blak. Masya Allah, begitu seorang santri, ustad atau kiai ditimbang amalnya bagus, sorga. Hei, cak pengusaha, malaikat, ulah kali ka sorga kan? Emang kunaon gitu? Eh, ulah ulah. Emang naon hubunganan? Aya hubungan gede jeung kula. Ulah ulah ka sorga kan? Ji naon heula, naon heula? Ke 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 tanyakeun eta kitab nu dibaca kunyana nang meuli saha. Tanyakan, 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 tanyakan. Tad, emang boga kitab nang meulikeun saha? Oh aya nang meulikeun Pak Anu. Bener? Heeh, tuh Bapak Anu mana? Tuh rangkulan yang. Oh. Bari ngarangkul bang ngarewas ajak atuh ka sorga. Jadi kumaha tuh? Usul aing mah pokona mah ieu ustad bisa baca Quran bisa baca kitab pan kitab nanti bapak bejakeun ka Gusti Allah eta kitab nang ti bapak gitu bejakeun ka ditu di cek ustad teh teu bisa kitu bejakeun ka malaikat beja beja malaikat bebeja Gusti jadi aya nu ngotot bae ieu pengusaha ye hayang milu ka sorga nyana emang nyana boga amal naon amalna mah teu pati bagus kan meulikeun kitab eta sabab wasilah santri bisa ngaji ku sebab dibelikeun ku nyana jeung sok dibiayaan ku nyana. Aduh cak Gusti Allah geus ka sorgakeun mah. Je lamun urang neuleuk ka dinya tah emang kumaha gitu ulah-ulah eta kapan dongeng Kangjeng Nabi aya jelema nu maot teu boga amalna naon ulah ka di ka nerakakeun cak Kangjeng Nabi pan gitu. Coba sugan wau tante nyana teh pernah ngaji tante jeung kiai tanya pernah ngaji henteu pernah bareng jeung kiai teh kitu bejakeun pernah bareng jeung kiai teh henteu wau teh jeung kiai bejakeun wau teh jeung kiai henteu ieu mah budak pamosrongan ieu mah gaji tilok wau henteu bareng henteu pan puara tah mah coba coba pernah henteu ka imah kiai bae tanya sia pernah ka imah kiai henteu Masya Allah ieu henteu henteu coba henteu cak Kangjeng Nabi liwat tanya liwat liwat pernah teu ka imah kiai barang ditanya sih pernah teu liwat emang ge mun liwat pernah eta ge neangan embe embe kula leungit liwat ka imah kiai aya nu ngomong eta cenah imah kiai jadi kula nyaho ah geus kasorgakeun berarti nyana eta nyahoeun ka imah kiai je atuh komo nu ngararaji di dieu. Tah eta nu ngabiayaan sarana agama mah kos kitu lain lalagan eta dongeng Kangjeng Nabi ditanya heula coba pernah ngaji henteu henteu pernah wau henteu henteu pernah bareng teh jeung kiai henteu pernah ka imah kiai henteu silaturahmi henteu bau pohara jasa ieu mah eueuh sama sakali cenah mah ieu liwat ka imah kiai eta doang eta ge neangan embe salam tuh mau imah ngabiayaan kan pohara jasa Masya Allah. Nah ialah tepati-pati kaula ngutus seorang nabi ka hiji nagara kemudian bangsana jeung umatna ngabohongkeun ka eta nabi kecuali kaula nyiksa ka ahli nagara eta ku cara dibere kesempitan kesusahan anu luar biasa perekonomian teu jalan pertanian teu jalan. dan lain-lain sebagainya teh jalan sulit luar biasa. Wadh-dharra jeung penderitaan gering timbul, gering-gering segala, gering darah tinggi segala, darah rendah segala, ginjal segala, macam-macam gering jelema teh geus mah gitu, segala makroni segala gitu, lihat sirah dan lain sebagainya. Bahkan aya bahaya penyakit anu dibawa ke dokter, dokter teh geus ngecek melalui rontgen, melalui kitu USG, teu kapanggih penyakitna. Dicek dokter cari cekna sehat, puguh gering, tapi cek dokter sehat, "Bapak ini udah pulang aja, sehat." Puguh gering, bingungnya lagi aing, aing gering dipajar sehat, dokter bodoh. Eh geus puguh nyana ge gering, nyana nu ngarasakeun, tapi cek na cek dokter teh melalui rontgen penyakitan, melalui USG penyakitan, darahna bagus ye teh, bapak sehat cek nyana. Cek jantung, jantung sehat, cek paru-paru, paru-paru ge sehat, tapi nyana geus teu bisa kicep-kicep acan. Cek dokter, "Pulang, bapak sehat." Aing gering cek nyana teh. Nah, ini bukan bagian dokter, coba ke sono ke Jampang Surade, takut ada gaang di dalam perut nih, coba. Nah, iya geus teu kapanggiheun ku dokter ge, geus teu kapanggiheun. Oh, dibawa ku ari ka kulon, ka Pandeglang, ka Cadasari, aya di dinya teh nu make iket. Oh, ini penyakitnya. Oh, cekel pingping lot keluar paku tuh dulu. Beuh, tuh paku kos kieu aya di jero awak. Untung bisa hees ge cak nanti. Masya Allah, cak nu nganter tuh, lamun 3 kilo mah bisa pakai ngabangun tah paku. Mana aya di jero awak kudu aya pakuan segala, bohong. Boro-boro paku, boro-boro paku, urang kasura ge leutik jasa nyeri jasa tuh paku sok beda kieu. Mah urang teu percaya bae. Itu caknya nanti apa, duh, ieu mah tidak selesai, ieu mah moal selesai dicokotan kieu mah, sebab di imah ieu mah aya oray hideungan. Beuh, kudu mayar ieu mah segala apel jin, segala apel jurig, segala naon. Wah, tambah cai tambah daun. Eta bener apa nu kitu bohong nu itu. Aya penyakit nu bener teh eta mah bohong, dukun ngaranna. Nah, ieu disiksa ku Gusti Allah. Maksud Allah mere peringatan la'allahum yadarra'un, supaya DPDP, supaya tunduk rendah diri kadituna iman ka Gusti Allah. Nu kafir supaya iman, supaya percaya ka utusan Allah. Anu geus iman ka Allah supaya balik tobat ka Gusti Allah, supaya mantep menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Summa badalna makana sayyiatil hasanah, tuluy ku kaula nu agung digantikeun, dibere eta kaum teh ina tempat kesulitan ka gorengan teh ane siksa, al hasanata kabagusan. Nu tadina susah jadi sugih, anu tadina gering jadi cager. Ku ari mah ku Gusti Allah teh dibere mahmur, anu tadina dibere susah, dibere gering, ganti ku Gusti Allah. Dibere ku ari mah tina tadina panas jadi tiis, tadina teu jararadi taneuh teh jadi-jadi, tadina perekonomian macet ku ari jadi makmur terus, jadi jalan dan lain sebagainya. Geus kesimpulan nama susah jadi sugih, gering jadi sehat, hatta afau, sehingga tina subur tambah-tambah harta, tambah loba mun munding, tambah loba sapi, tambah loba domba, tambah loba ayam gitu kene. Kendaraan tadina boga motor hiji jadi dua, jadi tilu, mobil gitu kene. Bahkan jeung pamajikan-pamajikan ge nambah, tadina hiji jadi dua, jadi tilu. Ku makmur makmurna, Masya Allah. Pohar anak baradakan jadi loba, hatta afau. Tadi dangan boga anak hiji dua, kuari mah mun ditanya ti bibit du itu 10, bibit du itu 10, bibit du itu 10, opat bibit jadi 40. Geus lamun dek lebaran mudik jang anak doang nyewa bus. Hatta afau, makmur jasa ieu pohara jasa. Kumaha eta dikitu-kitukeun ku Gusti Allah, ke dibere susah, ke dibere sugih, ke dibere gering, ke dibere cager. Eta teh kapan menang Allah. Maksudna Gusti Allah teh supaya inget bahwa ieu teh dadamelan Gusti Allah. Geus ana dadamelan Gusti Allah supaya iman ka Gusti Allah. Geus iman ke ibadah ka Gusti Allah supaya mantep nauhidkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kumaha eta kaum? Waqalu, cek eta masyarakat teh, kufron li nikmat, karena kufur kana nikmat. Hei, sing hade eta mah kikituan kikituan teh qad massa abaana dharra wasarra, bapa moyang urang baheula ge osok dikitu-kitu baheula ge. Lain osok dikitu-kitu, emang geus terjadi ke susah ke sugih, engke paila engke subur ti baheula ge kitu. Ke perekonomian macet, ke perekonomian teh jalan atau ti baheula ge nenek moyang urang ge kitu sarua jeung urang. Ieu teh ulah ditekadkeun bahwa ieu ti Allah. Wa hadhihi adatud dahri, ieu mah emang geus kos kitu bae kaayaan zaman masa. Kuari geus aya di ceuli urang loba jasa. Ketika aya gempa, urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah, ieu teh siksa ti Gusti Allah. Sebagian ngomong ieu mah kejadian alam. Caritakeun angin topan deg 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 deg, urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah, siksa lantaran di dinya teh aya sumber maksiat anu teu katahan, mungkin bae perzinahan, mungkin perjudian, mungkin bae di dinya teh segala kredit dan lain sebagainya, geus disiksa ku Gusti Allah. Tapi nya nama lain, ini mah kejadian alam, ada tuh dahri, emang geus biasa zaman mah kos kieu. Jadi kan tsunami dat peringatan ti Gusti Allah, urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah, nya nama lain kejadian alam. Lantaran di urang antara nu mukmin jeung nu fasik jeung nu kafir loba, dedengean loba, tapi ka urang lolobana dah kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam. Eleh mukmin tuh teger di televisi ngomong ini adalah merupakan peringatan dari Allah, siksa, titik. Geus kuduna kitu. Ieu mah lain kejadian alam, nyaritakeun kejadian alam malulu. Ah, teu harayang aing mah ngadengena ge. Eueun nu tegas teh kitu tak ka Allah. Hati-hati, kita kembali kepada Allah. Kuduna mah di TV kitu, hai para kafir-kafir, ha, iman kepada Allah. Coba nya di sel geus lah pokona. Nih kan kudu ieu mah kejadian alam deui, kejadian alam deui. Nah iya, jelema nu kalalupur nikmat teh ngomongna teh qad massa abaana dharra wasarra. Urusan kos kieu mah atuh bapa moyang urang ge emang kakeunaan baheula, aya susah aya sugih, aya panas aya tiis, aya masyarakat aya menan gitu ngaranna, aya keur paila aya keur subur. Atuh baheula ge kararitu ke ku Gusti Allah dibere angin, henteu Gusti Allah engke ge ke aya angin, engke gempa. Emang ieu mah wa hadhihi adatu dahri walaysat biuqubatin minallah, lain siksa Allah, ieu mah kejadian alam. Ti baheula geus kitu nurun ka urang ayeuna. Nu mantak cak nyana geus fakunu ala ma antum alaih, geus sing araya maneh mah maneh bae, geus ulah nyaritakeun Allah Allah, geus mah lain siksa Allah, lain kejadian alam. Maka lamun ku Gusti Allah geus diperingati melalui paila, melalui panas, tapi teu daek iman ka Gusti Allah, teu daek sadar merendahkan diri ka Gusti Allah, ketunggu cek Gusti Allah ujung-ujungna fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Teh ku Gusti Allah disakalikeun siksana bagtatan teh sekaligus kaget sekonyong-konyong, wa hum la yash'urun, bari manehna teu nyaho kana waktu datang na memena. Sugan aya kitu warning-warning sen-sen teu aya, langsung bae. Emang kamari ieu waktu aya tsunami Aceh teh emang aya peringatan teu aya, jeger kabeh ka bawah. Waktu kamari ieu di Padang emang aya peringatan awal, geus ku Gusti Allah diperingati awal-awal, tapi kaberan itu udah tetap teu iman. Gak gempa sabaraha ribu manusia anu henteu disalat tuh. Sukabumi gempa, Garut gempa, Yogyakarta gempa, nu kuari mataan celian nu pengkor anu leungeunnan dan lain sebagainya masih kadeuleu keneh kurang Yogyakarta teh, tapi tetep teu iman ka Gusti Allah. Awas cak Allah, namun ku aing kuari peringati melalui panas, ku aing diperingati teu aya hujan, sawah-sawah batela dan lain sebagainya, hawa anu sakieu geus henteu menyatu jeung urang, panas luar biasa. Eta teh sing inget sia-sia teh nang aing, ieu cuaca nang aing, panas nang aing, balik atuh ka aing cak Gusti Allah. Lamun sia balik ka Allah, aman ku aing sia. Tapi lamun sia teu balik ka aing, ieu kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam, deleukeun ku aing sia. Lamun ku aing teu didatakeun bagtatan, awas tuh. Mentak ngeri. Ngeri urang sing lobakeun istighfar ku ari ge ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di lembur-lembur ayo istighfar, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, minimal 70. Astagfirullahalazim wa atubu ilaih, atau anu panjang, astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, atawa sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ta eta baca ku cenah panjang ting teh mah kiai, nu pendek bae, astagfirullahaladzim li wa li walidayya li ashabil hukum wajibati alayya jamnu Muhammad. Eta ge panjang kene cenah kiai, nu pendek bae astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Eta ge panjang kene sia mah, moal ngamaca ieu sia mah panjang keneh bae. Lobakeun baca istighfar balik ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, lantaran hujan-hujan anu aya di sekitar urang encan hujan murni, sing hade, encan hujan murni. Ieu mah buatan, hujan buatan teh pemerintah supaya ulah ngebul teuing. Mantak urang tetap sulobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu kurang keur dicoba ekonomi keur rada carut marut. Bagi anu bergelut di perekonomian kuari emang keur rada carut marut. Pertanian ribuan hektar nang Allah aya nu geus kekurangan cai. Urang ulah seserian, di urang aya hujan, lain hujan asli, sebab hujan asli mah diawali ku guludug jeung kilat. Ieu mah euweuh guludug, euweuh kilat, mendung hujan. Sing inget, hujan asli awal kilat jeung guludug. Ketika euweuh guludug jeung euweuh kilat, lain asli hujanna. Ieu mah sakadar peringatan jang urang hati-hati, ulah obrot teuing, tetep urang make caina, lobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ajakan di lembur ku urang babalik ka Allah, komo datang ka kafir-kafir arasup Islam, minimal urang nu agamana Islam tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Wallahu a'lamu bimuradi. Engke urang tekan kiamat, sanggeusna kiamat tiupan pertama Kangjeng malaikat Israfil alaihi salam niup, jelema teh kakaler ka kidul, kawetan ka kulon, lulumpatan. Anu keur nyusu anakna dibalangkeun, budak leutik keneh kakarak lempang ge geus huisan, kobo aki-aki mah modar di dinya. Geus aki-aki mah teu kudu kiamat kuari ge titah lempang di nu panas engke ge oleng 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 gejebur sorangan. Mantak lamun perang nya mah engke ku Amerika ge moal ditembak. Moal nya perang tutut hook senjata nembak nu kieu cek. Antepkeun. Lupat sia, lupat di kieu-kieu doang. Moal ditembakeun hook peluru aing ka sia. Budak beladik, budak beladik goplak nu kan bener kan. Paeh sia mah geus. Beraki-aki atuh. Teu kudu di angsongan senjata aki-aki mah. Angsongan sieni urang Lampung. Ayo sia kena naik, paeh di luhur beuteung. Nah, ieu ke kiamat beres paraeh ganti bumi rata gunung, Masya Allah. Mentak kurang lamun nyaritakeun ente nyangka gunung teh bakal na angger horenganan tamur mersahab. Gunung nu ku urang kaciri teger, watarol jibala, ente neule gunung pajar ente mah gagah tegak luar biasa. Horenganan gunung teh lempang tamur marros percis okos mega bae lempang gunung ge engke balempang. Tiup ku malaikat Israfil, ha lelempangan ka aju. Wataral jibala qamidah, disangka gunung teh teger kuat. Horenganan tamurru marra sahab leeh eueuh nana gunung sakitu tegerna leeh ah komo si Juned aeh ajur ganti rata eueuh laut eueuh gunung kobe. Wah, geus diterjemahkeun ku Raden Oma Irama kiamat eta terjadinya jadi presiden. Masya Allah, gunung-gunung yang tinggi menjulang hari itu akan dimusnahkan. Wah, pohara jasa. Masya Allah, lautan yang dalam sarua bae eta kos kitu jana beunang di Quran moal salah eta. Ya Allah, ya Rabbi. Beres kabeh. Kuari hujan teng tiup roh ku malaikat Israfil. Tek. Saat merelentis kos toge cal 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 roh ararasu ngeguh jelema. Wuh, nu tadina sepi eueuh sasaha. Wabeh poe kullu man 'alaya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal kullu man 'alaya fan. Wabeh nu aya di bumi langit rusak modar kabeh. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya Gusti Allah sorangan nangtangan Gusti Allah limanil mulkul yaum. Saha nu jadi raja pa ieu? Ai, raja Mesir, raja Mekah, raja Yaman, raja Indonesia, hudang ngaku sia jadi raja. Hah? Kayak hudang Jokowi hudang, Prabowo hudang, cak Prabowo hirup keneh mah can nyaho. Bawa jadi henteu, itu bae turun geus. Coba Soekarno, udah, kayak dia udang ke. Pak Harto, udah. Gus Dur, saya kan dilengserkan. Cek Gus Dur, ya saya emang nggak ada tanggung jawab, bukan dilengserkan. Kalau saya lanjut, baru saya tanggung jawab. Untung saya dilengserkan. Ya udah, cek malaikat Israfil tenang, Dur. Masya Allah, tantangan limanil mulkul yaum. Geus beres kabeh harirup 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 harirup, harirup. Giring ka mahsyar. Timbang amal. Timbanganana, timbanganana kos timbangan emas. Aya talanjuhan, aya jaruman, aya cecepehan. Cecepeh nu sabelah langit jeung bumi mun dieusikeun ka dinya asup. Nu sabelah deui geus teu kabagian jadi bakal dieun di asup. Ngan ku gede genena cecepeh. Ari nu deuk ditimbangna segede Juned. Leutik kan. Ku gede-gede amat deuk ningalikeun jeung nembongkeun kemahakuasaan jeung mahadahsyatan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wih, jelema digiring di berbagai negara kabeh ka mahsyar. Di mana letak mahsyar? Letak mahsyar teh Masjidil Aqsa. Berarti di itu boga sejarah dunia, boga sejarah di akhirat ge boga sejarah. Masya Allah karim. Iyalah, ye nu deuk dicaritakeun. Ngarantung jelema kabeh. Malaikat Jibril cicing di tengah di hareup Kangjeng Nabi urang. Malaikat Jibril Mikail di belah katuhu. Jibril Mikail Israfil belah kenca. Anjing Nabi di hareup plek. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Falanas'alanna alladzina ursila ilaihim wa lanas'alannal mursalin. Cek Gusti Allah aing bakal nanya alladzina ursila ilaihim ka umat-umat anu diutus para rasul. Ndek ditanya teh an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balagahum, tentang ijabah ka para rasul jeung ngamalkeun naon nu disampaikeun ku para rasul ka maranehanana. Masya Allah. Di samping umat nu bakal ditanya walanasalanal mursalin, yakin kaula nu agung bakal nanya deui ka para mursalin mursalin, utusan-utusan, ditanya anil iblagi tina nyampekeunana. Ya Allah ya Rabbi, wabeh ditanya bari pertanyaan teh sabenerna mau walana qusana alaihim biilmin, Yakin kaula bakal nyaritakeun ka umat, ka para rasul. Kula bakal nyaritakeun biilmin dengan kanyaho, jelas nyaho. Wa ma kunna ghaibin, jeung kaula teu gaib. Oh, teu nyahona kabeh nyaho, ngan tetep ditanya bae. Pan jelema ditanya teh aya nu nanya teh nyaho, nu mantak nanya ge pan teu nyaho mang. Kaula ieu deuk ka Bandung hayu, ieu jalan deuk ka Bandung jalan mana? Bener-bener teu nyaho berarti. Kaula mudik, ieu milu mudik deuk ka Jawa Tengah, Pak, deuk ka Jogja, jalan ka mana? Lontaran loba jasa, ieu itu Jogja, itu Jogja. Ka belah dieu manggih deui Jogja kanan, belah ditu ke manggih deui Jogja kiri, bingung aing mah ieu. Jogja deui, Jogja deui. Belah ditu tok Jogja deui. Isi jalan nu mana? Deuk ka Surabaya ge teu nyaho nanya. Atawa nyana nanya, Pak, ieu teh kula teh rek dagang, ieu cara dagang teh kumaha, ieu modal da sakieu dek nu didagangkeunana ieu nyokot teh dieu supaya teh teu nyaho nanya berarti. Pak, kula teh hayang kawin, hayu, hayang dek nanya bae ieu mah kira-kira kumaha ieu kula lamun kawin, atuh babari modalna boga henteu. Ulah bakal hayang kawin sia teu boga modal mah. Nanya teh teu nyaho. Biasana nanya teu nyaho. Aya jelema nu nanya ngan aing mah sabenerna mah nyaho, ngan nanya sote aing mah ngetes bae sia teh nyaho teu. Padahal mah nyaho ieu, kos ka budak tanya, "Ceng, 2 jeung 2 sabaraha?" Geus nyaho nu nanya mah. Ngan ieu dites, 2 jeung 2. Cak bapak tolol sia. Kudu ngabalikeun deui ka aing. 2 jeung 2 sabaraha? Cak bapak, wah budak blon ieu budak. Mun cak bapak opat, kula opat, mun cak bapak lima, kula lima, kumaha cak bapak bae. Nyaho ieu. Nu nanya nama guru ka murid nyaho. Nu mantak nanya teh dek dites berarti. Nah, aya deui nanya teh ngajejeleh. Boga anak minta duit, dibere tah 1 juta. Lio, meunang saminggu minta deui, teh jang anu bere deui. Minta deui, dibere deui. Geus kalima kali ka dieu sia, ka dieu. Cicing sia di dinya dieu. Hai, aing geus sabaraha kali mere duit ka sia bego. Teu meunang ta anak, atuh hitung bae ku bapak. Ditikem sia ku bapak. Goblok. Atuh nyahoeun bapak ge ieu geus mere duit sabaraha kali, ngah sudah deuk dipake naon ta duit. Yuk sia di dinya. Pertama sia ku aing minta dibere. Kadua dibere, aju minta deui dibere. Tah aing neuk nanya ka sia geus sabaraha kali aing abah ge mere duit ka sia. Teu meunang tuh hitung bah. Teu meunang. Jalain kos kitu teh mah. Maksudnya nyarekan. Aing lain sakali mere duit ka sia tapi ku sia teu digunakeun eta duit tuh tolol-tolol teh si otak pasang atuh. Menta deui si mah gawena menta malulu. Nyarekanan tah mah nanya tapi nyarekan. Go. Bari bah, ya mah boga duit, aju minta duit sabaraha sia mentana. Mio sabaraha tah mio. Oh sia heuh diberi mio, tapi pake ku sia nya nu bener tah, tah belikeun ku sia. Lamun kredit jeung cash lain deui bah hargana. Lamun kredit sabaraha? Barakara kredit? Ngomong sia lain seuri. Bahkan hese dek beli cash deh di akhir zaman mah kredit be model. Yahudi teh geus kos karar itu bae. Nah, belikeun. Menang meureunnanan setengah bulan bah. Ang melikeun motor di motor naon? Motor Mio anu itu ke mana? Aya mah aya bah. Ngan ieu kebutuhan aya deui bah. Bere deui. Ja aya ieu bapana ge. Duit mah eueuh bapana mah aya. Aya tah. Bere deui. Geus bere deui 3 kali. Je, budak motor kamarananya dibeli cenah kebutuhan-kebutuhan. Barang ditanyakan ternyata eueuh dijual. Oh. Adek. Abah sabaraha kali belikeun motor ka sia? Hah? Sabaraha kali? Padahal mah nanya nyaun jan umang meulikeun lagi abah. Pan make nanya deuk nyarekan. Nah, ieu ge sarua ye. Allah teh deuk nanya ka umat. Atuh teh kudu ditanya ku Gusti Allah jauh nyahoeun. Ya Allah mah pangeran. Urang turun ka alam dunia Allah nyahoeun, kuari hirup dihirupan ku Allah, Allah maha uninga. Kemudian urang kuari ayeuna dibaya pagawean dagang berpolitik atuh Allah mah maha uninga. Kapae-pae urang mah teu nyaho iraha bakal pae Allah bagus nyahoeun. Kok make ditanya tuh urang ku Gusti Allah, nanya da deuk nyarekan ka urang. Nah, ieu sia bakal ditanya ku Gusti Allah. Teu meunang kieu, ai Sia ku aing pan dihirupan. Nah, ieu sia harita teh hirup, kemudian pagawean sia waktu hirup naon bae cak Gusti, padahal mah Allah nyaho. Cek urang teh atuh coba bae Gusti kanyahona tumpahkeun ka dieu. Wah, dikerekep sia ku Gusti Allah. Teu meunang kos kitu nyanggakeun sadaya-daya Gusti, padahal mun Gusti Maha Uninga. Nah, ieu bakal ditanya urang. Kabeh ditanya. Urang sebagai makhluk ditanya, Kangjeng Nabi lagi ditanya sarua bae. Urang ditanya tentang naon? Tentang an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balaghahum. Urang teh ngaijabah ka Kangjeng Nabi. Narima kana ka Kangjeng Nabi syariatna jeung ngamalkeun datang ka mana? Ditanya. Zaman Kangjeng, zaman sahabat, zaman tabiin, zaman para wali, kuari. Junaid maju. Angga. Zaman saha sia hirup? Beye. Aing mah lain nanya rajana lain. Kiai sia nu nyampeikeun amanah para rasul, nu nyampeikeun, nu tabligh, nyampeikeun amanah rasul saha zaman sia? Abdi harita teh gitu mui abdi harita di kecamatan mah kitu Kitur Mudi. Naiknya ke kabupaten, ju naik dinya ke provinsi. Pernah nyampaikan? Ai dibayar nyampaikan. Ai henteu henteu. Mana? Muina mana? Mui. Panggil Muin. Ih, kuari nyana ngeungeunahana. Mui nagara sia saha harita? Mui abdi aya orang Kronjo. Panggil. Panggil. Ieu nu formal-formal. Nu formil-formilna dipanggil. Ah, eta mah geus teu bareres tah mah, lantaran nya nama ngomong aya dibayar, teu ngomong teu dibayar teu ngomong. Dibere naik ngomong boga jabatan, teu boga jabatan teu naik ngomong. Ieu mah anu berkeliaran bae sa. Nah aya. Aya digigir. Disebutan di Jakarta kiai anu kiai anu kiai anu di kampung kiai anu. Pernah nyampekeun? Pernah. Cara nyampekeun kumaha? Muludan. Bere duit. Eta lah lamun teu dibere duit ngaco. Ulah nu eta. Nu asli nu nyampekeun nu asli saha yo. Ayo geura dibejakeun diangsongkeun ka hareup deui kumaha. Coba eta urang lamun geus dikitukeun kumaha eta di hareupeun Gusti Allah. Ah. Sia zaman ieu pernah nyampekeun nyana bahwa nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad pernah. Kemudian naon nu disampai-sampaikeun ku manehanana rukun wudu, rukun salat dan lain syariat lah dan sebagainya. Bener? Bener. Coba tanya kiaina. Kiaina ditanya deh. Sia pernah nyampekeun? Bener. Nyampekeun lah iraha bae. Ai diondang muludan. Sok diberkatan. Aya. Mun teu diberkatan dibuledan moal kadinya deui. Wah, teu beres ya. Aduh, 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 Masya Allah. Lah, ieu bakal caritakeun lah secara global bae umat bakal ditanya tentang narima syariat ti Kangjeng Nabina nya atawa henteu, aya apa henteu. Ditanya, "Hei umat, pernah henteu Muhammad nyampaikeun amanah ka anjeun, tabligh risalah?" Wah, jelema burr kabeh ngomong, aya nu pernah, aya nu henteu. Ai Islam kabeh nyaritakeun pernah, kafir mah henteu, kan bela dirinya. Cak Nasrani teu pernah kami mah, teu pernah sampai berita-berita kebenaran Muhammad, teu pernah sampai Muhammad nyaritakeun tentang syariat, teu pernah. Nasrani Yahudi kabeh, wah, bangsa encek-encek kabeh ngararomong engke mah. Kuari nyana barureuteuh buuk beuteungna. Engke mah nyana di ditu pias. Teu pernah nyampekeun umat kaula teu iman ge ka Gusti, teu iman ge ka Muhammad. Oh, berita nyampekeun. Maka uranglah jadi saksi. Wah, pacencongan urang jeung urang. Tidinya lah al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Rame atuh pan. Wah, encek kampung Melayu ngomong. Hanya. Ah, geus teu make hayah kampung Melayu mah. Encek RRC bener. Nu kampung Malay mah geus pohon, bapak biasa encek lagi geus teu bisaeun. Eta mah nya encek nya susah, ya Allah, nya di neraka saneng-neng rugina kabina-bina. Hehe, pohara jasa. Ari tatangga nama nu Islam sanajan nyana ka neraka pan bakal dikaluarkeun. Tatangga si encek. Milu nya dan digawe jeung encek. Tapi kan nyana lantaran aya imanan tetep dikaluarkeun, untung kan. Nu ieu ieu, wala nas'alanna allazina ursila ilaihim, ditanya umat tentang nerima atawa henteuna ka para rasul. Jeung sanggeusna nerima ngamalkeunana. Macem-macem ke. Rame. Wala nas'alannal mursalin. Para rasul ge ditanya, Adam ditanya, Idris ditanya, Kangjeng Nabi Nuh ditanya, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi urang ge ditanya, nyampekeun apa henteu? Masya Allah. Padahal mah Allah teh nyahun falanakussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Teu gaib nyaho, ngan deuk hayang nyaho coba datang ka mana bari deuk ditaubeh, di memeleh dijejeleh. Aya jelema anu abdi mah ieu hirup teh di zaman SBY, kiai na harita kiai pulan, abdi mah teu pernah ngadenge nyana nyampeikeun nyampeikeun ore cok jelema teh falanakussanna alaihim bi'ilmin. Cak Gusti Allah nyaho aing ge. Sia teu ngaku datang tabligur risalah melalui kiai anu siana. Cak Gusti Allah nu teu ngajading teu ngadenge. Pan aya muludan, pan aya rajaban, kiai ngabuka pangajian tong tolong lagi datang ka songhek. Siana nu teu daek falanakussanna alaihim. Allah caritakeun ngeunaheun bagi kiai nu katitipan ilmu sampaikeun. Besi engke di akhirat ditanya walanas'alannal mursalin, ditanya para mursalin, ditanya para wali, para kiai ketika urang dikahareupeun kiai anu sia di zaman anu nyampekeun henteu henteu kunaon sia dititapan emang henteu nyampekeun oh nu ngondang kunaon sia nu mata kayang diondang ieu cak ditangkal amun naon tah teu nyaho nya nambongan di ditu tah ngadeukeutan tukang sate ieu tah. Tuh kan ditanya kabeh, umat ditanya, para rasul ditanya, Gusti Allah, umat ditanya, para wali ditanya, umat ditanya, kiai ditanya kabeh, mana ting rame nah wa ma kunna ghaibin. Sabenerna mah atuh aing teu gaib, eueuh teu kanyaho teu nyaho an iblagir rusul wal umamil khaliyah bima fi ma amilu. Nyaho tentang nyampekeun para rasul, nyaho pisan atuh uninga pisan. Jeung ubat-ubat anu sepi tidak pengamalan, nu ngamal jeung nu henteu nyaho Allah secara perinci juz'i satu persatu nyaho Gusti Allah. Si ieu ngadenge, si ieu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu ngamalkeun setengah, si ieu narima, si ieu ngamalkeun apa, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun. Nyaho Gusti Allah bakal dicaritakeun hiji-hiji. Falanakussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Eueuh nu gaib teh Gusti Allah. Gusti Allah Maha uninga. Nu mantak urang kuari salat ti peuting teu kudu dikanyahokeun ku tatangga, cukup ku Gusti Allah. Engke bakal ditanya, ketika ditanya, aya teh berita tabligur risalah aya melalui saha kiai anu. Sia ngamalkeun tante nyanggakeun sadaya-daya ke Gusti-Gusti Maha uninga, abdi peuting-peuting ge hudang haju kieu haju hees deui. Eta anu ku aing deuk ditolol-tolol ge sia. Goblok sia. Hudang mah hudang tapi ngan kiih doang. Tapi kan uninga Gusti Allah aing nyaho ka sia, sia sok ngaji. Leumpang ngajina nyaho, aing ngadengekeun nyaho, haju ngamalkeun nyaho, peuting sia hudang haju tahajud. Aing mah keur nanya bae cek Gusti Allah sebagai pangeran. Ditanya ku aing hijep padahal mah aing geus nyaho falanakussu alaihim falanakussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Oh nu gaib jang aing mah. Aing nyaho ka sia, sia narima ti kiai anu, kemudian sia ngamalkeun. Geus ke belah dieu, belah dieu. Ya, sia. Zaman sia. Abdi bareng jeung si itu hirupna. Pernah sia ngadenge urang ti kiai? Pernah. Ngamalkeun. Gusti Maha uninga teu kaburu Gusti. Naon bae kasibukan sia? Abdi di pabrik Gusti. Mana babaturan sia nu di pabrik? Aya tuh itu. Sia ke di pabrik. Sia eta neangan duit jang kitu napakah pamajikan jeung keluarga sia sempet salat. Salat abdi mah. Minggu ngaji lamun teu keur gawe. Emang aya nu minggu gawe? Aya. Abdi mah ieu teh ai naon kitu ngaranna, kesempatan salat mah salat tah bareng sapabrik sia pan sia mah salat sia henteu nyangakeun Gusti dek kuas wa ma kunna ghaibin, eueuh gaib. Dek ngomong naon sia aya dalilna tah babaturan sia mah jadi pabrik ke sapabrik balajeng sia malah sakontrakan sangarendeng sia mah salat sia nu henteu. Nah, nu matak sapabrik aya bae tah nu dibere daek salat jang dalil engke di akhirat. Besi nyana ngomong bo Gusti bongan abdi mah dibere susah haju di pabrik teu kaburu salat Gusti neangan duit bae babaturan sia datangkeun ja susah sarua pas salat sia ka ditu atuh. Dek lumpat ka mana sia? Ayo sia da wa ma kunna ghaibin, waduh gaib jago sia mah dek nyarekan bae supaya kadenge ku ban sojen tinggal babaturan-babaturannya na waduh si itu dicarekan wah henteu aing dicarekan. Oh, ini lompat ka mana ya ini? Lompat ka mana? Nah, kabeh bakal ditanya. Fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Tanya hiji-hiji. Bari Allah ya, oh lu gaib ka Gusti Allah supaya jelas Allah teh pangeran dek ngajejeleh jelema ditanya ku Gusti Allah. Kunaon sia? Kunaon sia? Kunaon sia? Persiapkeun ti kuari jang engke ngajawab pertanyaan eta. Lain lalagaan ieu mah Al-Qur'anul Karim wal waznu yauma idzinil haqq. Ya Allah, timbangan lil amali dipasang aliso li sohaifiha atawa jang nimbang amal bimizanin lahu lisanun, timbanganana aya jaruman, wa kafatani aya dua cangkok, dua mangkok, dua cecepe kama warada fi hadis. Kanjeng Nabi geus ngajelaskeun ayat tilu hadis tu ngajelaskeun tentang sifatan mizan, tentang pertanyaan-pertanyaan jaga. Maksudnya naon? Timbanganana jelas, nu ditimbangna apa jelemana, apa amalna, apa bukuna. Eta lah Kanjeng Nabi nu ngajelaskeun. Aya nu jelas ngajelaskeun Kanjeng Nabi jelemana langsung diayakeun. Di hadis lain Kanjeng Nabi nyaritakeun jelemana mah tetep nangtung di itu, nu ditimbang adalah sohaib buku-bukuna. Cek sakaol mah lain buku-bukuna, amal bae diwujudkeun ku Gusti Allah. Amal bagus herang, bagus caang, amal goreng poek joreng. Nu jelas mah deuk kumaha ge ima urangna wa ima bukuna wa ima amalna, pan nu jelas mah tetep bae ditimbang-timbang keneh. Iyalah ayatna wal waznu yauma idzin al haq. Timbangan nyata, timbangan nu hak, nu bener, yauma idzin harita bakal dipasangkeun. Jangan sing hade faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Saha jelema nu ditimbang berat amal hadena faulaika humul muflihun, bahagia. Wa man khaffat jelema anu hampang mawazinuhu kahadeanana berat ku kagorenganana faulaika alladzina khasiru anfusahum, jelema eta lah anu ngarugikeun dirina waktu di dunia bongan teu daek beramal bitaswiriha ilan nar ku sebab dijonggokeun ka neraka bima kanu biayatina yazlimun ku sebab maranehanana ngazolimkeun teu percaya ka ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak urang mah alhamdulillahirabbil jauh masa urang ka Kangjeng Nabi, tapi urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh jeung Kangjeng Nabi, tapi urang ngalaksanakeun syariatna. Dibabaca ku urang sifat wajib di Kangjeng Nabi di para rasul teh opat. Urang di antarana kabeleteran kuari. Tah di dieulah bakal ditambah ditimbang saurang-saurang, malaikat Jibril di dieu, Mikail di dieu, Israfil di dieu, Kangjeng Nabi di dieu. Cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan hade nu gede jurusan sorga, timbangan nu goreng ieu neraka. Asal ditimbang let ka dieu ka kenca, belah dieu geus tinggal ngagejebur ka neraka. Asal ditimbang leketai ka belah dieu geus sorga, tinggal berangkat ka sorga bae. Ya Allah ya Rabbi. Kuari urang teh cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan teh timbangan qada wal adli. Ieu timbangan teh timbangan papasten jeung keadilan. Nu mantak kuari urang timbang diri urang. Kuari kurang kudu timbang kajujuran jeung keadilan urang geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi. Geus datang ka mana ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi, ketika ditimbang kurang bera rasa. Aing lamun ditimbang berat mana ieu? Ti mata bae mata ieu, lobaan dipake neuleuh Quran apa lobaan dipake neuleuh TV, kurang bae timbang. Kuari ieu. Qada wal adli kuari cek Kangjeng Nabi timbang maneh merenung. Ceuli lobaan pake ngadengekeun musik apa lobaan pake ngadengekeun urayan-urayan. Hayo coba hayu. Apa lobaan ngadengekeun anu hasud ka urang, anu ngomongkeun ka urang, apa lobaan make ngadengekeun Al-Qur'an, hadis, kalam ulama. Timbang ku urang sorangan bari merenung kieu. Urang timbang ku sorangan bae hayu geura. Leungeun lobaan pake nyekelan naon ieu leungeun. Hayu sia leungeun, apa nu teas-teas apa nu hipu-hipu. Ah sia leungeun. Timbang ku sorangan urang komo nu geus kolot mah maningan ge bede mah melotot begahan kos kobo dewek ye. Tinggal nyi hajina, "Hoi. Mana eta mata kosong amat?" Henteu kosong teh naon. Naon ngalang layung kitu. Henteu atuh dirinya bae lah nah. Eta melotot kitu. Keur ngarenung ngaji tadi cek kiai aing ieu geus asa di akhirat bae. Heuh. Ya haji teu percaya karena kuari bae. Kalau ngomong gitu atuh sia sia bener ku sia digitu-gitu. Dikenal tuh. Iya iya keur ngalamun aing di akhirat ye cek kiai ge timbang cenah amal. Hampura aing haji, dia tukul ge hampura tah geus rada deres sakitu mah. Kula deui beureun hampura sok nyerekan ka Pak Haji teh atuh hampura aing geus dihampura jasa. Mun aing kawin deui tah takarak dek bener ge. Tah urang ngarenung ieu aing lamun ditimbang kuari andai kata paeh aing ye ditimbang beratan ka mana. Mulai urang ngurucut cai mata. Gusti. Tibalik datang ka kuari Gusti Allah nyaritakeun kahirupan para rasul, nyawa ditaruhkeun jang ka Allah. Terus di para sahabat nyawa ditaruhkeun abdi mah narohkeun harta ge ku pait-pait teuing. Di zaman para wali songo, eta teh perang nyawa taruhanan. Urang lamun zalah ka Kudus, Masya Allah jana mapan balik teh dicacag. Nuku urang kuari di zarahan di Kudus Sunan saha ngaranna? Kudus. Tuh siapa jarah jarah bete nyaho ngaran. Ayo kiaina poho buku aing ge. Tuh eta pan nyana mah perang Sunan Kudus mah perang balik teh pan dibawa teh tinggal nyawa balancak sakaol bapan potong ieu na ge. Nuku urang di zarahan eta saja persoal di Kudus teh Kudus Masya Allah balik nyawa batur mah nyawa taruhana pake liilai kalimatillah renungkeun ku urang. Ai aing boro-boro nyawa duit ge ku pait-pait teuing ge aya masjid ge butuh ka keramik hook biasa. Geus sababaraha kali mah haji jaman haji mah atuh jajan mah aya atuh ieu keramik ieu keramik nu sajen heula ke kurang karak aing kurang karak aing hayu heula nu sejen heulanan besi teu kabagian beramal nu sejen eta ngomong hebat jasa pan. Ayo urang babarengan heulanan nu sejen bae geus beres gaji ieu mah geus beres keramik alhamdulillah tuh. Biasa gaji neraka tah mah. Kuduna ge nu sugih mah lain kitu. Haji ieu keramikna kumaha ieu? Saha anu geus siap keramik? Batalkeun. Batalkeun geus. Pak Haji duit loba di bank anak geus di ngaranan. Ari Pak Haji na aing mah teu boga duit. Sial teh Ki Haji. Tolol emang nu sugih mah kos kitu bloon. Batur bae dikesek-kesekeun. Tah hayang urang mah hayang ngadenge tuh geus kitu. Mang anu sekian meter, mang anu sekian meter, mang anu sekian meter. Geus aya sabaraha eta? Aya 20-an mah. Bejakeun ka Mang anu lain teu butuh kitu nya. Dia mah ku Pak Haji bae kabeh. Sapira 500 meter. Lah, sabaraha kebon 500 meter. Geus tuh jual kebon tetangga habak beres. Oh bener lah Ki Haji. Dasar pelit-pelit bae. Tah ngeunaheun urang ngadengena. Bejakeun, gas. Dulu-dulu sadaya hampura ieu mah ditarima tarima bae nu sameter 2 meter ngan ke dialihkeun ka nu sejen sebab ieu keramik ditangkes ku Pak Haji anu. Oh, maksudna abeh teu kesel deui cek jana teh aja ieu mah duitna aya naon teh geus alhamdulillah atuh. Nu kami mah geus kanaonkeun bae kan ngeunah. Ngeunaheun teh mun aya di lembur nu kos itu. Ieu mah henteu Pak. Ayo heula ke kurang aing. Kurangna sameter eta nu dimaksud ku aing. Aduh, ya udah. Sugih dur-dur pet nu kos kieu tah. Iyalah wal waznu yauma idzinil haqq fa ulaika faman saqulat mawazin. Nah, Kangjeng Nabi na di dieu. Maksudna naon eta Kangjeng Nabi di dinya cicing? Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi lain samanea. Ketika ditimbang umat Kangjeng teh ti heula pan al awwalun al akhirun, umat Kangjeng Nabi teh pang pandeurina diayakeunna, pangheulana ditimbangna. Kangjeng Nabi di dinya sabelah Kangjeng Nabi cicing di cukang neraka jahanam. Masya Allah, lain lalagaan Kangjeng Nabi emang kumaha? Begitu ditimbang tet nu kadeuleu ku Kangjeng Nabi leket ka kenca Kangjeng Nabi nyekelan surat urkoh ngaranna tek gegera dikajakeun. Naon cak Jibril ulah bomong. Berat antah tadina ka ditu kok jadi ka ditu salam. Surat leutik mah eusina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eusina eta tah lah leutik jasa surat. Asal ketei ka ditu. Naon teh cak Jibril ulah lowong nu penting salamet bae. Sana senang jasa urang boga Kangjeng Nabi modal kitu senang. Mun aya presiden nu kos kitu mantap jasa tah. Ya Allah ya. Bahkan sinar sholawat maka deuleu. Begitu dek ditimbang, dek ditimbang. Tak, timbang. Leketeh kade. Maneh kadeuleu ku kaula cek Kangjeng Nabi. Ai Tuhan saha ma ahsana wajhaka wa ma ahsanaka khalqaka. Saha ieu kasep amat jeung bager amat. Ana nabiyuka Muhammad. Oh, ku kaula kadeuleu maneh sok maca sholawat 11 ta salat. Saeutik jasa cek ya kaduhung aing 11 baheula isin ieu diomongkeun di hareupeun jelema. Cak batu deh 11 doang. Geus kajeun 11 ge lantaran saya istiqomah geus begitu ditimbang tek tendeunan sholawat ka dieu. Oh, 11 bae kuat ka salamet. Tas salat 11 nyana nanya heula masana. Wajhaka kasep amat Tuhan saha jeung tita tadi tutulung bae. Ana nabiyuka Muhammadun. Oh, pohara ieu. Kaciri ta nu sok maca sholawat mah ku Kangjeng Nabi, kaciri sidar sholawat. Nah geus disalamat-salamatkeun. Mantak kuari ulah-ulah cicingeun. Geus kolot poe Jumat geus jam 10 ka masjid aing teu bisa jam 9 mah. Teangan di dinya tihang jang nyalande. Tungtungna lain maca sholawat. Tasbih ka mana, mata ka mana. Bahkan aya nu nyokot ge tah babaturan tasbih teu nyaho nyana. Barang hudang ai tasbih aing ka mana. Aduh teh baca sholawat lah mumpung urang hirup. Komo nu geus kolot mah ieu inget wal waznu yauma idzinil haqq ya Allah ya Rabbi. Ingis jasa. Untung aya Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran kebelah dieuna mah cepet ya cepet, limbangna cepet. Cepet. Jadi Kangjeng Nabi kan lah tuh lantaran sorangan limbang cepet. Lai ka dieu, rat, lai ka dieu. Aya anu henteu kabagian sapaat. Kaburu Kangjeng Nabi na keur meunyeuna ka dieu, ieu ka dieu, dibalangkeun ka ditu kan. Waduh, aing Muhammad ba Muhammad bae cek nyana. Aing teu kabagian ieu. Ah, tapi tetap Kangjeng Nabi kadeuleu ku Kangjeng Nabi pas gagolepak ka neraka, cekel ku Kangjeng Nabi. Entap tulung ka malaikat Jibril. Jibril salamat ka eta. Ci atuh mah geus jore cek eta teh. Jadi tu lagi main cimplong melulu nya. Aya sholawatan cek Kangjeng Nabi. Sabaraha sia sok maca sholawat? Ai muludan cek nyana. Maca tante, henteu ngadengekeun doang. Lumayan sakitu ge cek Kangjeng Nabi. Nyana daek ngadengekeun. Assalamualaika zainal anbiya, ya assalamualaik. Assalamualaika atqal atqiyai. Nu macana mah santri kan jeung kiai. Ai sia, gula mah cenah ngatur-ngatur eta berkat cek nya. Aju ngatur-ngatur diatur henteu jang kula heula teu. Tetep salamet bae. Pan mah apa ara eta. Ngan eta teh ngaguling heula ka neraka ta mah. Tapi tetep kok rawel. Jibril salametkeun. Masya Allah Kangjeng Nabi moal aya pang sibuk-sibukna ieu ketika wal waznu yauma idzinil haq. Sibuk jasa Kangjeng Nabi. Geus manu ieu, geus manu itu, geus manu ieu, nu itu, geus ulah aya bae umat Kangjeng Nabi nu ngagolepak ka neraka pohara jasa pan. Mantak teh kuari usul ka Kangjeng Nabi beusi engke kaleupasan. Teu kadeuleu teu karawel lajung-lajung teu kalekep ka bapakna tuh. Waduh, pan geus dikalekep apa teu kadeuleu ku Kangjeng Nabi. Umat aing geus beak kan Jibril. Beak geus. Aya nu teu kalekep, bangona mah aya. Pasti tadi aing sakieu sibukna cek Kangjeng Nabi ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu. Eta lah aya bae. Coba, tang. Ya, tuh bener. Cabut Jibril, cabut. Eh si ti kalekep kunaon? Kredit cek kieu teh. Lu ketik wari urang lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalkeun ayat ieu mah ieu jang supaya urang merenung. Wal waznu ari timbangan yauma izin nalika dipertanyakeun umat jeung para nabi, yakni yaumal qiyamah al haqqu, timbangan nu jelas, nu hak, nu nyata bakal dipasangkeun, urang bakal ditimbang. Ima urangna langsung, wa ima amalna, wa ima bukuna nu bakal ditimbang. Nu jelas deuk mamana ge pasti ditimbang. Renungkeun ku urang aing mun ditimbang beratan mana. Haju Kangjeng Nabi neuleuh tah henteu ka aing saat eta. Mun urang ditimbang bagus nikmat amat. Ketika orang ditimbang goreng haju Kangjeng Nabi neuleuh tetep ku Kangjeng Nabi diamankeun. Ih nu rempan mah timbangan urang jore Kangjeng Nabi na teu neuleuh ka urang. Apa ti kalekep eta? Tah ieu teh nu dikhawatirkeun beusi ti kalekep doa. Masyaallah. Mudah-mudahan urang kabehan engke katingali ku Kangjeng Nabi urang, disafaatan ku Kangjeng Nabi urang, sehingga urang kabehan salamet di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'al wa awsil wa balligh thawaba ma qara'nahu minal qur'anil azim, ma dzakarnahu wa ma sabbahnahu wa ma shallaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila arwahi jami'i ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila arwahi jami'i masyayikhina wa ila arwahi abaina wa ummahatina, jaddina wa jaddatina, khususan ila ruhi abi wa ila ruhi ummi. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al ni'matana daimah wa daulatana qa'imah wa auladana wa talamizana ulama, wa la tusallit alaina zalima wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la tasabaqtana imanana warzuqna ya Allah khaira dunya wal akhirah. Allahumma inna maghfirataka arja min amalina wa inna rahmataka awsa'u min dhunubina. Allahumma illam nakun ahlan an tablugha rahmatan nablugha rahmataka, rahmatuka ahlun an tablughana, liannaha wasi'at kulla syai'in ya arhamar rahimin. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah.